Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mitra-mitra kamdang sadayana urang tiasa patepang dangu di dina acara dongeng Sunda Garapan Sisma Bakekok neraskeun hanca nu katuna dina dinten kamari jejerna ngalalana bagian anu ka-12 na karangan atanapi karya Sisma Bakekok. Para mitra sadayana, kumaha tu dina dinten ayeuna dararamang, mohon pamina mangma eta nu diharepkeun siang sinar ngongina. Mudah-mudahan urang sadayana sing aya dina ginanjar kawilujengan, sing disehatkeun tina sagala rupi panyawat, oge sing ditambihkeun rezekina. Amin. Mitra-mitra, ayo atuh urang dangukeun wae nya ku sadayana supados teu nyangkulung tina waktos. Pung ah. Ari Neng Yuni Harita sanggeus ngadenge kabar yen poe Harita margan jeung dununganana nyaeta si ibu karena teu asup. Neng Yuni Harita balik deui ka parkiran bari mawa hate nu hanyeuleu. Pok Harita Neng Yuni ngomong sorangan dina hatena. Ngasa kacida teuing. Nyijing kunaon di atuh aing hate teh mun asa sasebelakan kieu jeung inget poe ka manehanana iteh. Cek Neng Yuni Harita bari nyampeurkeun mobilna anu warna beureum. Harita asup kana jero mobilna. Lain buru-buru dihirupan eta mobil teh. Kalah ka Neng Yuni ngahulang dina jero mobil. Bari cari nakdak. Sigah aya anu keur dipikiran. Bener pisan anu dipikiran teh nyaetana margan lalaki anu bawa teuing mikiran dirina. Bawa teuing ka margan teh nya teu mikiran ka kuring. Nah kuring hongkul kitu anu mikiran teh. Cek Neng Yuni Harita bari tetep cari nakdak. Sanggeus rada lila kitu na teh. Neng Yuni Harita ngahirupan mobilna. Sanggeus mayar parkir geuleuyeung Harita mobil maju ka beulah wetan kaluar ti parkiran alun-alun. Di jalan Harita Neng Yuni teu sirikna nincakas diredetkeun. Dipolkeun teu inget kana pika salametanana sabab hatena memang gerungsing. Atuh teh sabara lila harita Neng Yuni geus nepi deui ka imah tidit-tidit harita klakson dihurungkeun. Atuh anu ngajaga imah eta atanapi satpam sorolok mukakeun gerbang keureuyeung mobil asup hek eureun dihareupeun pelataran imahna. Curut Neng Yuni turun langsung kebat ka imah asup. Ari Harita Mangkardi tukang kemang ningali tingkah Neng Yuni kawas kitu kogodeg bari jeung ngomong sorangan. Aeh nya kunaon eta budak teh pecing lenteng ujug-ujug siga nu manyun jeung ngamek kitu tah biasa tisa sari sin lenteng kunaon nya. Ceuk Mangkardi Harita. Harita Neng Yuni teluak liuk kebat Harita saprak turun tina mobil Harita langsung asup ke jero imah. Kasampak ibu najeng bapana Harita keur ngarobrol barang datang Neng Yuni kabeh curinghak. Aih Yuni geuning geus balik. Nya geulis geuning geus balik tapi kunaon eta ngurusin kitu jika nunggu boga kapusing. Yuni ditanya kitu teu ngareret. Teu naon, teu ngomong sakemek oge. Langsung kebat asup ka imahna. Bro Harita panto ditutupkeun. Aeh, nya kunaon teh budak teh? Balik-balik ujug-ujug meureukeu sunu. Cikan sampeurkeun ibuna kunaon kitu tanya. Ceuk Pakardihin. Nya kunaon nya budak teh? Tara-tara ti sasari ye ah, moal. Ceuk Ibu Kardihin Harita bari cengkat tina korsina nu maksudna rek nuturkeun ka Yuni barang nepi ka hareupeun ka panton kamarna. Panto tetela dikonci ti jero. Pok atuh haritan ibu Yuni maksana ibu Neng Yuni ngagerowan bari ka ketrok. Yun
Yuni, buka gelis, tong dikunci kieu. Di jero kamar, nang Yuni teu nemalang. Yun, buka gelis. Ih, kunaon sih? Cek ibu Yuni harita, bari ngaleos, balik deui karena jadi salakina. Aneh bapana, kunaon ya tuh? Neng Yuni tebet tara-tara tisa sari, aduh asam ulang dari kieu teh. Nya aduh kumaha atuh keun weng kira tuh amun geus normal pikiranana meureun aya papanggihan sugan naon mun geus normal ge tanya kunaon kitu losok jadi pamlangin kolot nya engke we ah jeung ibu kardihin harita beringan geus lohor ieu bapana ya nang lohor heula we nya nya yeuh ah mang lohor heula we harita duanana cengkat maksudna arek warudu. Ari neng Yuni nu asup ka jero kamar barang datang harita bluk nang kuban geus ngoncikeun kamar inungna gegeroan oke teu ditolih teu temelan-temelan acan maklum meureun hatena keur tagiwur inget wae ka margan harita harita neng Yuni sajroning nangkuban harita ngingsir ceurik bangun ka nyarian jika anu dikumahkeun wae ya kunaon atuh hatete ka margan nah betapi imut wae ka anjeun cek neng Yuni harita sasamat kamargan ari jalma anu disamat nama bihun teuing ingetan ka Yuni atau henteuna nah kamargan teh ingetan malnya ka abdi bobo kamargan mah teh ingetan ka abdi cek neng Yuni harita surat geus lohor ieu teh cek neng Yuni harita sanggeus ngadenge anu adan lohor di masjid atuh buru-buru we harita neng Yuni cengkat tina sarena tina nangkubanana muru kacai niat rek sholat wudu maksudna niat rek wudu rek sholat lohor sanggeus kitu prak harita neng Yuni ngalakonan sholat anu lima waktunya eta sholat lohor sanggeus beres sholat harita neng Yuni wiridan bari ngadoa mumuntang kana maha kawasa supaya hatena di bebaskeun tina ingatan-ingatan anu memang teu pararuguh ceuk hate ceuk pikir neng Yuni mah kitu ari harita mamiasa sadaya anu diinget-inget ku neng Yuni nama harita nyaetana Morgan geus pertengahan kota Garut nyaeta daerah Malangbong neng Morgan harita nyemprung bawa mobilna supaya nepina cenah ka Ciamis henteu sore teuing kitu cek Morgan. Morgan. Ih, tong gancang-gancang ieu. Tenang we tenang mah mobilna. Supados teu kasontenan Ibu di jalanna. Soalna kan sieur macet. Tapi da tenang we. Aman cek Morgan harita. Ngabeberah teh anu jadi inung kukutna. Nyaetana Ibu Karna nyakeun ya sakieu mah teu gancang perasaan murin tamah cek juragan Karna harita bari seuri di Ciamis teh daerah mana Morgan di Ciamis na abdi mah di daerah kampungna bapak kawali atawa napi mananya di daerah Bojong pak di daerah Bojong gak bisa melebat diri ke daerah Cisa iya apakah melebat diri we kalah ke dituna oh nyakin baik tina naon nya mantak nyanak mobilnya rada di pecut sekedik pak puntennya oh nya tina naon sok tina naon si pados tapi ke dituna teka sentenan nya nya tuh dikitu mah
Margan, urang nyimpang heula atuh ka rumah makan. Geus lapar geuning ieu beuteung teh. Da geus beurang geuning. Bari ka musola, urang milu salat heula. Mohon atuh. Nyai bawa geus mun geus lapar kieu, sakalian we teh da urang salat heula. Ya mohon ka dipayun di puncakna tanyakan gentong. Tadi dinya aya rumah makan anu kajojo. Harita cek Margan bari mincak di gasna mobil ngebelesur init harita majuna rada tarik sanges nepi ke rumah makan. Harita mobil asup ke palataran rumah makan sanges mobil diparkirkan. Harita curut tiluan anak tarurun tina mobil langsung nuju ke tukangin restoran anu maksudna rek milu sholat di musola. Sanges harita beres sholat tiluan anak dalalahar bareng katanya lihat hari tadi nada harna menik para ronyo pisang. Sanggis bareres dahar tiluanana harita aringi teui mobil nyemprung nuju ke belah wetan kakocapkeun harita mobil geus nepi ka daerah Ciamis tekung silila sabab harita jalan kayaan genah teu macet turuk mobil dipacu rada tarik. Harita mobil geus ngaliwatan kabupaten Ciamis mobil masih nyemprung ke belah kulon ke belah wetan. Harita nuju ke daerah Bojong sanggis nepi ke daerah Bojong mobil belok harita ke belah katuhu ke belah kenca sanggis gitu terus mubus ke daerah ke pedesaan jalan anu garoreng harita ditemus ke mobil anu mewah. Tegung silila harita pop Margan ngomong pak daerah abdi mah di dieu. Jauh keneun teu Margan. Eta di payun pa sakedap deui. Geuningan mangikut ararendahna tempatna geuning di dieu mah. Nya kitu Bu, tapi da di kampung. Puguh ibu mani asa asri kitu enakeun. Mohon Bu. Pak Bu. Atos dugi da. Itu rorompok pun bapa tu aya di payun. Anu mana? Itu anu cat biru, Pak. Bu, mana tuh? Siap-siap. Cek harita Margan. Bari harita ngasupkeun mobil kaburuan imah anu duduk janela. Ari harita anu aya di imah Margan, nyaetan adina, ngerasa aneh jeung kaget. Nah, tiba-tiba aya mobil mewah asup kaburuanana. Harita Siti anu keur diuk dina babancik langsung asup ka jero imah hari weus-weus ka indungna. Ma, itu aya mobil mewah eureun di payuna bumi mah sahanya. Saha atuh? Nya. Teu boga baraya, teu boga dulur anu mah boga mobil mewah perasaan mah. Aya naon mun di hari weus-weus kitu? Itu cenah diharap aya mobil mewah leureun cenah itu beneran mah aya mobil mewah anu duka saha hayu geura mah teu nyari. Ceuk Siti harita adina Margan atuh puguh wae bapak Margan harita jeung Bikicih langsung kaluar ningali anu mobil anu eureun majarkeun eureun dihareupeunana berang-berah breh teh bener we. Eta mobil harita eureun di buruan anak. Alah, nasaha tuh nyata teh mobil namanya alus plus teuing. Baru mobil ai plat nama plat teh ngan sahanya nu mah mobil alus ka dieu jeung ari ka saha di make jeung eureun di dieu. Ari harita barang beres ngomong ka kitu. Bae harita pantomuki,
berai harita panto muka. Curut hiji awewe turun tina mobil dituturkan ku hiji bapak-bapak anu memang tampilan anak gagah. Dua nana mencrong kai bui kici jeung ka bapana margan. Dua nana manggut atau bikici harita oge nyamut ku manggut. Ngan aneh ke diri nama sabab jalma teh anyar pinangi tiba-tiba manggut ke dirina. Ah sahnya satu wau cing aduh tama bos tiga nama ma sama penangi tuh ah baru-baru wau itu mama kenal di mana atuh beren arek ramu ka batur sugan rek nanyakeun ngalanyakeun alamat sugan. Barang harita bapana margan ngomong kitu brahe panto hareupna muka. Cerut harita turun. Hiji jajaka ngelempereng koneng make jas jeung dasi lengkep jeung setelanana. Harita melong dekaan manehanana. Ari bapa margan calangap. Sabab manehna apal kana beungeut jalma eta. Indungna oge sarua. Ngan ek ngomong teh asa was-was sabab tampilan jalma anu memang nu disebut margan beda jeung margan baheula. Ke. Mana itu teh si margan tawa lainnya ari beungeut mah beungeut si margan. Ngana si margan teh eta mah bedanya. Nyah, sarua meureun. Harita tingku ciwes. Sanggeus kitu anu memang eta teh margan, nyampirkeun harita ka tepas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pade kasaha, Den? Ari margan, barang ngadenge bapana nyebut Aden ka dirina, atuh puguh we ngaranyug, bari imut ngagalenyu harita margan ngomong. Bapak Panita abdi margan, nah bet nyebat aden sagala. Ari bapak anak harita, barang ada yang ucapan margan semacam gitu, calawak. Waktosna ka pujang seep, mitra-mitra kaum dangu, caga tu orang tuna wila dugi kadia, insya Allah dina dinten enying orang teras gendai dina, cecer ngalalana bagian anu katilu belasna. Mitra-mitra kaum dangu sadayana, dekala yang ditutupku, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.